Guys, keur panen buah anggur urang mah euy ye. Tah, tinggal ye. Geus arasak euy tuh, sudah ranum-ranum. Tah, ngan ieu teh euy tah nya, kalau kita perhatikan seksama nya. Tah, ini kepalanya guys nyata euy. Sigana teh ieu teh euy kepala gunung kembar. Si mama muda teh guys nyata euy. Mirip tuh teh. Tuh loba guys euy aing ngapanen ye nya. Panen buah anggur ieu teh nyata. Ngan ieu teh lamun diperhatikeun mah ieu teh nyata. Ciga kepala gunung kembar ya si mama muda guys euy. Tuh loba euy ah aing ah. Wah, ieu mah kudu diwadahan euy kena topi ieu mah ah. Ada manis-manisnya guys euy. Oh. Asak euy. Ah nya ada manis-manisna guys euy. Wah, loba euy. Ah. Wow. Ah, geus marurag euy. Oh. Ah, ingat euy zaman baheula urang mah ye ngala anu kieu ye euy. Aya nu beukin teu euy. Enak guys euy, ada manis-manisnya euy.